Alhamdulillah Pak. Tos ditonton ku urang sadayana tuh ku wargi-wargi Jamparing di mana wae ayana, wargi-wargi Sunda musik. Pokokna mah sip. Sehat selalu. Mang Uje, awarek nanya-nanya deui. Silakan, Pak. Can apa yang ngaranna? Nah, Neng. Rek tumaros tapi kan teu naonnya. Terus tahu bios apa? Kan Lain, aya bisi. aya paripaos. Kumaha, Tak kumaha? kenal maka tak sayang. Jadi kedah kenal heula urang teh kedah pancak kakikeun. Lain bisikan cek batur teh oh kolot-kolot nu sorogan. Tapi kan teu naon. Teh kadang abah mah baik. Neng, ieu abah teh rek tumaros. Neng di dieu nuju acara naon? Ya, terus nu kadua Neng sahanami, anu katilu Neng di mana alamatna? Nah, kumagi beda ya. Detil abah mah nya. Detil kudu. Pak RT ge kudu Bapak RW wae duka Bapak Kades. Iya. Pak Kadus. Tapi Neng Kalesan abi teh namina teh Erna Berliana. Oh, Eta kan nami panggung eta anu mah. panggung. Oh, sok nyanyi. Nyanyi abah, alhamdulillah abi teh nya. Terus sabaraha album tah foto? Teu acan album foto mah. Da seseuna kabakar. Kan abah dinten ieu teh bade aya acara syuting abi teh aya janjian. Mung duka ieu teh di teleponan teh teu aya wae. Di atosan teh duka dinten naon Neng ada rek-dek gitu sih ga. benteng anu pilar Amak. abi kan di Balenda bah Di Balena. Oh, rencong. abah Alhamdulillah. uninga rencong Ya Rencong artis Ana Rencong. rencong hai Abi kamu lain jeung cengar cengir wae. udah tuh abi le bade kenalan sareng abdi Merasakan, Bah. menik kamu mah sama sekali Iya, bukan sombong, Bah. Punten, Bah. Ini Kumaha, tujuh kumaha? merasakan ini suasana, Bah, di Taman Pelangi, Bah. Kumaha? Angin sepoi-sepoi, sejuk. sepoi Berarti panginten wargi Jamparing Neng Erna Berliana Oh, nya, laras Berliana. salah sawios panginten penyanyi panggungan. Mudah-mudahan we teh mun kitu ku abah diguar deui disangki teh orang itu orang Portugis gitu. orang Prancis Orang Prancis. Bapak Ciamis Neng Erna makasih nah panginten abah ngaguar karena Neng Erna seorang penyanyi Mohon. panggung ke panggung. Nah, Panginten rek naras teh suka dukana Neng karena ye. Nah, kumaha ye? Mun artis dari panggung ke panggung. suka Nah, sukana naon? ai suka namanya dibayar teh ya Pak. Dibayar, pangitan, Bah, hari Karena Abah. teh ari nyanyi mah kan hobinya, hobi abdi. Terus upami hobi terus dibayar kan alhamdulillahnya banyak. Jantan senang kita bahagia orang teh didamel tapi bari mengerjakan hobi orang gitu kan ya ari duka namanya biasa we bah di panggung teh geuning sok aya nu mabok aya naon geuning banyak rarese Saya tahu mengantisipasi seperti itu nah kumaha. ya orang teh Baik-baik aja, pangitan, Bah. Biasa-biasa we nya. nah gitu kan abi kan penganik seperti ini yang mabok itu merehe begini si aku begini kan dulu jangan digini-gini dulu digini dulu saya rada jauh begitu Jadi tipe kode teh kieu teh Trik, jauh. trik, pangitan, Bah, trik, saya rada Bah. jauh jangan digini-gini Iya mau dijum. Aduh, jantan panginten gitu pemirsa Jamparing nya. Rasa Neng salah sawios penyanyi panggungan, saudara sukana panginten seueur jobna, teras dibayar panginten. Kamu dipacan hidangan hari Abah nggak suka. Dipacan hidangan ngomong. Aduh, dukana panginten, ya gitu. Sok aya wae lah bayarannya. Tapi teu sadayana. Panginten sataacan ngaguar deui kana sanes, karena teras Neng tiasa salam-salam kamu keluarga. Urang tonton heula. Ayo Moje, puter deh yuk. Sunda Musik Gajamparing. Wow.